Agan upami bade seuri seuri agan tong ditahan gitu. Agam nyur-nyuran biwir teh. Lada yang seuri aing amek ka sia. Maksana amek aing ka sia. Kadekeun salae jamus ilmu sana. Moal tiasa agan. Nyaho ka aing. Lan nyaho henteu. Aing lurah Tamtama negara Amarta. Abdi lurah Deta Sindang Panji. Tapi kamu eleh kieu sia. Daripada eleh omong leuwih hade ngajual imah abdi mah. Jadi sia ngajak gelut ka aing. Saha nu ngajak gelut? Berarti sia ngajak gelut ka aing. Agan salira teh dunungan abdi, mah nya abdi kedah ngajak gelut ka agan. Lamun teu dibikeun berarti ngajak gelut sia. Agan teh keamanan, mah nya keamanan jadi aman keuneun itu kumaha teh? Ari agan cik salawan aing. Nah agan moal isin kitu gelut jeung abdi. Era naon aing? Gelut jeung sia. Ieu teh nu nongton teh seueur agan. Bakal gujrud cepot gelut jeung Gatot Kaca dina media sosial. Cepot gelut jeung Gatot Kaca. Aya leuheungna si cepot eleh ku Gatot Kaca. Leuheung da ngaranna ge si cepot. Tapi lamun Gatot Kaca eleh ku si cepot bade kumaha? Cobi. Teu mungkin aing eleh ku sia. Ah, mungkin saja. Cik hayang nyaho lawan si aing. Lan lawan. Ya, kita gelut-gelut abdi mah. Abdi mah gelut-gelut mangga lah. Kumaha besti we. Setan sebut besti ka aing. Oh, mangga agan. Bade nyerang atanapi diserang? Serang aing. Sae mangga. Siap kan? Sok. Awas kan? Iya. Awas kan? Elon sia. Ndir waseun. Ngagebeg aing sia. Sok hayang nyaho lah. Woi sak. Wiyah. Wut. Wiyah. Wiyah. Wut. Kitu patut ilmu teh. Tiis gitu. Anjir. Edan juragan anom euy. Huap. Heuh. Rusak tuh sekali ge. Anjir. Woi sak. Iya. Wut. Iya. Cik. Huap. Ih. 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 Hup. Ih. Woi sak. Ih. Hup. Ih. Hup. Hup. Ya. Hup. Wah. Karbak. Dahsyat. Ngaper tuh. Heuh. Anjir. What? Woi. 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 Ya. Woi. Cik. Ripuh mengeyep. Hup. Dahsyat. Cik. Kadengan sia. Urang. Ripuh pasti tuh. Ya. Ah. Itu jadi bangsa teta.